Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun nami abdi Adi Dharma ti kelas 11.5. Di dieu abdi bade macakeun sajak bahasa Sunda anu judulna Taneuh Sunda karya Adi Dharma. Oh nya, abdi sekolah di SMA Negeri Hiji Parangasem. Taneuh Sunda. Taneuh Sunda hejo pagunungan, lembahna ngeunah katingali. Caina herang ngagalancang, tanda subur nu ditincak. Kota Kembang, Bandung kota kembang, mojang-mojangan gareulis. Sora azan diunggal waktu, tanda imam nu dianut. Peuyeum Bandung, peuyeum amis gurih khas Bandung nu dipikaresep ku Sunda atawa nu lain. Raosna tetep ngajadi karesep. Wilujeng enjing, panon poe geus moncorong, ngaraksa urang pikeun hudang. Nyambut poe anu anyar, kalayan semangat jeung sumanget.